A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqana ala abdihi liyakun ala Sadaqallahul aliyyul azim. Gelis bager haleang nu jadi indung, haleang nu jadi bapa. Gelis anaki hidup mah budak solehah bager, kebanggaan mamah, kebanggaan bapak, leleskeun hati hidup anu tewas pinuh ku sombong tina diri bager. Sabab di payunan hidup teh lain sasaha, tapi dua ciri pahlawan anu ngagelarkeun hidup ke alam dunia. Moal aya hidup lamun seung teu aya bapa jeung mamah bager. Bayangkeun ku hidup di orok beureum, hidup di nangna nengnek, di lalahun, di pangkonan, di ayun ambing, dibageakeun ku bapa jeung ku mamah bager anak king mang puluh-puluh tahun babarengan diurus. Geus mulang tarima naon hidup ka indung,
geus mulang tari manaon ka bapa bagar. Bagja geulis alaking hidup nalika rek ngarumah tangga, bapak masih keneh nungkulan, indung masih keneh aya. Bayangkeun geulis kumaha lamun hidup rek ngarumah tangga, bapak geus eueuh, indung geus teu aya. Bayangkeun indung keur dimandian ku tatangga, bapak dibungkus ku kain kafan, dianterkeun ke alam pamakaman, diuruk ku taneuh beureum. Desa eutik bager anaking budak anu ngageunggeung ceurik ngan nya hakal saukur taneuh beureum jeung padung di galentoran. Bager kanyahokeun ku hidup, gerak inget-inget dosa hidup ka indung bager, gerak inget-inget dosa hidup kanu jadi bapa bager. Lamun hidup teu bisa napakuran dosa hidup ka indung jeung ka bapa, hartina lain saeutik dosa hidup maka tingkul loba bager anaking nepikeun ka teu kahitung bager dosa hidup ka indung jeung bapa. Padahal indung teh bager nu ngakandung hidup 8 bulan, patuangan indung melendung nyerina kalangkung-langkung, tapi indung teu pundung ka Gusti Nu Maha Agung, ngabayah bah getih ngalairkeun hidup keluar ke sang badag ke sang leutik ngajuru antara hirup jeung maut. Tapi hidup ka indung masih kena sok wantun suntak sentak, ka indung masih kena wantun buat baeut bageut. Sehebat apapun kita anak-anaknya takkan pernah mampu menghitung berapa urat yang terputus ketika ibu meregang nyawa melahirkan hidup bageut. Tapi hidup ka indung wantun duikeun ka suntak sentak ridhollahi ridhol walidain bageut. Geulis tinggal ku hidup mamah bageut, cai panon anu ngecelak bageut, sok nyarios ka mamah bageut mumpung aya keneh, mumpung masih keneh kadangu hidup nyarios bageut. Aku dosa-dosa hidup penta hampuran jadi indung sabab rahmat Allah gulis gumantung ridho jadi indung, sok bager nyarios ka mama. Mama dan bisa jadi budak taat kau mama, nurutku mama, mama dosa kau mama, ampuraran senang kau mama. Bagja geulis anaki wasuh dampal sampean mamah bager anaki sok. Aduh mama mangkat cowok tengah nyung sing digori tiba kelan ngodak jaga tanda tu mari madiri ngawasuh dampal sampean bibit bumi diri lahi. Bagja geulis sengitan geulis indung ku minyak sengit anu ngadalinding bari niatan ngarumah tangga seja nyengitan indung bager. Bagja bager Anak ibu sok sujud ka mamah bager. Allahumma gfirli
wali walidayya warhamhumah kama rabbayani shaghira. Tangkep banget sok doakeun ku mama. Suhun kejadian bola Bang ya gelis sok sasonoan heula bang. Bang ya gelis sok cium mamahna gelis anak teh. Nuhun mama, nuhun. Bahagia banget. Masih kena aya rahmat indung anu ngahampura hidup gelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Mayun ka bapak bagus. Sok wasuh sampean bapak bagus. Mumpung aya keneh gelis. Bismillahirrahmanirrahim. Duh ramak tunggu segala dong ngantik sia turuni. Aduh ingat yang ini perasaan juga betul diri aduh ingat diri abdi nada pangapura sareng pidu ati segitan gelis kubujak segit anu ngadalinding beri niatan ngarumah tangga sajanya kita mbak simpan di handapan atau sansa kenapa gelis anak king kanyahokeun ku hidup bager. Ieu sampean anu diwasu ku hidup teh lain sampean anu biasa bager. Tapi sampean bapak anu luar biasa. Nu ngajarkeun hidup ngaronda, ngajarkeun nangtung, ngajarkeun lumpat bager. Sanajan bapak tengah kandung tengah lahirkeun bager. Tapi bapak bager anu berjuang berang jadi peting jadi berang. Niangan rezeki bapak kehujanan, keanginan, kepanasan bapak. Sakapeung bapak dihina ku batur, dicarekan ku batur, ngabelaan hidup bager. Tapi bapak ridho geus jadi kewajiban bager. Hidup diantarkeun ka sakolahan ku bapak dituntun, hidup di gerbang sakolahan ngadadahan ka bapak ngadadahan ka hidup. Geus kolot bapak geus kolot. Teuing iraha bapak bakal mulih ka jati mulang ka asal. Mumpung aya keneh baget. Suhunkeun hampura bapak baget. Sok nyarios baget. Hidupku ampunan jangan bisa ngabagja kudu jadi kolot. Bagja doakan ke bapak sungkem kadita gelis anak Allahu Akbar apa ngahampura ka hidup kibari hidup rek rumah tangga apa ngerasa bagja pidua apa menyertai anjeun gelis cing bagja cing loba gaulas asih ulah tumpul tapi hidup yang penuh kebahagiaan, penuh kesolehan Gusti ya Allah. Amin. Rumah tangga
kasolehan. Amin. Tangkep bager. Tangkep guys. Subhanallah. Lepas gitu. Itu keluarga rumah tangga. Lah, pandalingan apa malepas hiji kanjeng mamah bager dua anak tangkep geus anak kitu. Subhanallah. Sok sosonawan bager. Rakana ieu. Bagja geus. Kene Sok. bisa Cekap hadiah bager. Hadiah geus. ku Tinggal. Sekedap tatih lah bager. Geulis alaking. Tingali ku hidup ku hate jeung ku rasa bager. Di hareupeun hidup teh lain sasaha tapi lanceuk. Gagenti bapak jeung mamah bager. Lamun bapak geus eueuh, mamah geus teu aya, lanceuk hidup lu bakal ngajaga hidup, bager lu bakal ngabela hidup. Hidup kadangkala sok ngalawan ka lanceuk. Pen tah hampura lanceuk bager. Titipkeun bapak, titipkeun mamah ka aa bager. Bisi tengah peuting jemplang-jempling bapak mamah teu damang bager. Rek saha hidup nih hampekeun nama lain ka aa bager. Sok bagja bager. Sing akur jeung dulu sing haat jeung baraya bager. Mumpung aya bapak jeung mamah geulis ulah parasea hidup. Jaga kehormatan hidup, jaga kehormatan lanceuk, jaga kehormatan bapak jeung mamah geulis. Lanceuk ngan saukur ngadoakeun sing manggih kabagjaan bager. Brahal adi sing sakinah mawaddah warahmah. Alhamdulillah. Sok alhamdulillahirabbil alamin. Bagja saroleh balager bapak mama adi jeung lanceuk. Mudah-mudahan salawasna sing beunghar ku harta beunghar ku harti, sing panjang punjung lulus banglus luhur ku gede dunia. Salawasna sing sakinah mawaddah warahmah. Sok cekap bager anak aya-ayana sok ka eyang.